Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Rujung siang, rujung petepang deui sareng Raka Channel kaum kasobat YouTube sadayana. Bade ngevlog di persawahan nyaeta di daerah Cibeuning, Dawan, Subang. Persawahan nu saking ngeplak ka zonanya kaum ka dulur sadayana, ieu urang lajengkeun. Persawahan Cibeuning nu saking ngeplak ka zonanya kaum ka warga sadayana. Sakieu endahna Cibeuning Dawan Subang poka sobat sadayana aya si bapak-bapak nuju icalan Bonteng Suri urang sampeurkeun urang tingali urang taros-taros si bapaknya. Poka sobat YouTube sadayana Assalamualaikum Pak. Icalan Bonteng Suri Pak. Punten Pak. Kangen nu baruka mun nya Pak. Ieu kangen ti dieu. Ya nanam sendiri. Oh nanam sendiri Bonteng Surinya si Bapak. Ya. Per kilona saparaha Pak? Per kilona teh 6.000 nya. Mohon. Kami ngecerkeun mah 6.000 ya saurna teh si Bapak. Salah rai sobatnya Bonteng Suri naga ya. Itu daerah naon namanya Pak? Cibeuning. Cibeuning ke sanak nanya. Cibeuning Dawan Subang. Mohon. Bonteng Suri nya kan pas sobat YouTube sadayana. Abdi bade meser kasih Bapak ya 2 kilo Pak. Bisa 2 kilo ya Bu nya. Share Bonteng Suri kami buka ke wargi sadayana di daerah Cibeuning Subang Dawan. Cibeuning Subang Dawan ya kalau sobat. Sarae wargi bontengna ya ku si ibuna di ladang mana ya. Ladangna ku si ibuna. Nah, si bapak nuju niis enakeun tarik is yang parah di dieu mah. Patna nya. Pas sawahan arenda. Ya, punten Ibu. Kangge buka ya kangge wargi ya. Bilina hoyong Bonteng Suri ka dieu we. Cibeuning. Cibeuning ti alun-alun Kalijati ka kidul. Lurus we ke ge aya paling kanan. Langsung di kebon ya Ima tuh. Langsung di kebon dulu sadayana. Metik sendiri ya mah langsung mantap kok nama Bonteng lagi aduh kurang sarai sobat sok duit kata bu sabaraha ibu di dia jalan maghrib. Oh maghrib wih lah gitu benar maghrib itu peperen peperen ya ya keung soalnya ibu tebih kemana-mana kita tuang ya pak ima tebih kemana-mana keung ya jauh ke mana-mana. Iya, enakan banyak lah beres. Lomba, kenapa banyak pakai kebun dan kepala itu nih punya? Lomba, itu mah ya terong sarang iya. Bonteng. Terong. Iya. Ah itu ya bumi kosong di Asian. Isian? Oh, murang mana bu? Murang apa? Murang apa?
bobo di dinya we merenan. Mun, abdi ge biasana mah tarawih sok di dinya bobo. Listrik aya. Listrik aya cai. Nya enakeun, enakeun teh. Tiis bisa mah. Iya. Tukang ka wargi YouTube begina rupina ti sim abdi duikeun ka dieu wae nya udah dihapunten ambilin aya kalepatan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.